lamun urang ngadengekeun ngaji kari-kari kaharti aja pawaeun balik ngeunah Pak jang papatahkeun ka anak jeung pamajikan. Lamun ibu-ibu aja papatahkeun ka anak urang sabab ngajina kaharti aya pawaeun balik rumah tasim kuring ge di mana balik ngaji aya pawaeun ngeunah. Minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi wajibil atiyah, wassalatu wassalamu ala khairil bariyah wa ala alihi wa sahbihi dawin nubusi zakiyah amma ba'd. Fa inna ahsanal hadithi kitabullah wa khairal huda huda Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa khairal umuri awsatuha wa syarrul umuri muhdatsatuha wa kullu muhdatsatin bid'ah wa kullu bid'atin dhalalah wa kullu dhalalatin finnar. La haula wala quwwata illa billah. Qala Allah ta'ala fil Qur'anil 'azim wa huwa asdaqul qailin tabarukan bi dzikri. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Wa qala Allah ta'ala fil Qur'anil 'azim. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah. Wa qala an-nabiyyu Muhammad wa qala an-nabiyyu Muhammad sallallahu alaihi wasallam innama bu'itsu rahmatan wa lam ub'as azaban. Wa qala aidan innama bu'itsu liutammima makarimal akhlaq. Allahumma shalli wa sallim wa barik alaihi. Allahumma shalli wa sallim wa barik alaihi. Allahumma shalli wa sallim wa barik alaihi. Allahumma rzuqna fahman nabiyyin wa hifdzal mursalin wa ilhamal malaikatil muqarrabin bi rahmatika ya arhamar rahimin. Walhamdulillahi rabbil Hadratul mukarramun, para masyayikhul kiram, para ajengan, para kiai, para muallimin, para asati, tokoh masyarakat, aparat masyarakat, hadirin hadirat sidang panguping anu mulia, anu kusim kuring dipihormat. Sabadat isin kuring manjatul tahiyatul muslimin, anu bernama silaturahmi, kalayan diiringi kumaos tangun sidaran bismillah. Puja sareng puji hayu rangsanakeun ka Allah Rabbul Izzati. Syukur nu parantos masruh tika pungkur hayu rangsanakeun ka Allah Maha Ghafur. Salawat beserta salam al-maqbulatan bitaqdim. Semoga selalu tercurah limpahkan kepada panglima tertinggi baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sinaran ka kaula wargina, ka para sahabat, ka para tabi'in atba'i tabi'in, umumna ka segenap muslimin muslimat, mukminin mukminat anu nyebut agama hak sunnah wal jamaah. Allahumma shalli ala Muhammad ya Rabbi shalli alaihi wasallim. Allahumma shalli ala Muhammad ya Rabbi shalli alaihi wasallim. Allahumma shalli ala Muhammad ya Rabbi shalli alaihi wasallim. Tapi lama ngomong kaharti geunah aya bawaeun balik. Lamun urang ngadengekeun ngaji kari-kari kaharti aya bawaeun balik geunah Pak jang papatahkeun ka anak jeung pamajikan. Lamun ibu-ibu aya papatahkeun ka anak urang sabab ngajina kaharti
aya bawaeun balik nu mata sim kuring ge di mana balik ngaji aya bawaeun geunah teh. Waduh